Kaulanun Kanjeng Gusti adengekin kumaraneh kabeh. Ayeuna urang geus diutus ku raja urang pikeun ngalanyawa anu ngaran Sidawala. Si Astra Jingga jeung si Gareng anak Semar anu tilu kudu disetorkeun sirahna ka Eyang Otipati Jagatnata Raja Disawarga Maniloka. Lamun urang bisa ngalanyawa ngaran si Dawalan, ngaran si Cepot jeung ngaran si Gareng, ka raja urang bakal dikiwinkeun jeung bidadari anu panggelis Disawarga Maniloka ngaran Dewi Supraba. Dedeh teuing eta sarate ku gampang, eta sarate ku enteng, tibang kudu ngalanyawa jelema miskin jelema sangsara. Raja urang rek dikawinkeun jeung bidadari anu panggeulisna di sawarga. Iya, kumpulkeun kabeh balan-balan. Ulah meleng. Ulah meleng. Bisi urang teh kacolongan. Si Astra jeung si Dewala si Gareng bisi teu jalan ka dieu. Urang jaga dileuweung. Ulah meleng. Abdi moal lawara pisan ka ulun paduka. Moal nundutan pisan. Peuting ieu mah abdi teh moal meleng pisan mata ge moal loyok. Bakal cenghar da meureun lamun urang bisa ngalanyawa anu ngaran sateh si Cepot, si Cepot, si Udel pang-pangna eta pang pentingna. Sumuhun. Teras si Gareng sumuhun. Hadiahna lain hadiah leutik 2 miliar saurangna dibere ku raja urang lamun maneh bisa ngalanyawa jelema anu tilu anu goreng patut anak Semar Badranaya anu miskin anu arek hanjat ka sawarga maniloka sabab eta teh manusa teh geus culangung rek hanjat ka sawarga. Oh siap. 86 selalu balat-balat kabe kumpul lagi. Kuring lempang mapai-mapai emper jalan, mapai-mapai emper jalan, lempang doan baris saling buntang. Mapai-mapai emper toko mari saling cekelan, mari silih cepengan, lempang doan kos jeung kabohong, tiga jeung kabohong, kuring lempang mapai-mapai sisi jalan, mapai-mapai sisi panggung, lempang saling buntang, lempang saling cepeng, diuk-diuk ngenahin, nuhun aing ngenahin mah ka ulah nun Kanjeng Gusti, nuhun aing ngenahin mah bari kicup itu ih matur gamang kromong teh eta.
Eta bulu mata meni paranjang gitu. Meni calantrik gitu. Meni centrik gitu. Sangaran mani. Ayu ting-ting ngaran Abdi. Ari ayu ting-ting teka bogo saha. Kabogo si konyobo. Naon konyobo teka naon nemo albejaan. Pokoknya mah. Sanajan Abdi ge moal cicingan siap. Aya anu macem-macem ku Abdi ditincak tak-takna dicabut beungna moal tepak belanyun ujian. Sanu macem-macem si cepot si dawala si gareng urang ala nyawana siap 86 selalu obos siap urang teangan cenema aya dieu leuweung eta teu makhluk geus asup ka ieu leuweung oh urang kotek tak. Urang asruh siap sayaga lir petra barang ieu waladia balat raksasa bade mariksa kaayaan leuweung grotan Gatot Kaca ngadangueun yen ponakawana aya nu ngancam nyawana Gatot Kaca waspada anjeun pangkonan iuh manggulingan ran datang miring pangkonan kaget ku nirayani kaget tak kakiri kiri kaget tak kakiri kiri. Aya budak kasep geuning. Ngalempereng hideungnya. Kasep ngajelempereng koneng, deureuk sampe rupa hade aya jangjangan. Sangaran maneh? Ih. Lamun sampean hayang apal ka kaula yukuleg Gatot Kaca Lurah Tamtama Nagara Amarta. Apal sampean ka Gatot Kaca? Iya. Kau lagi nyaho Gatot Kaca boga ajian sabta pangereng. Boga ajian sabta pangereng. Kau lagi apal Gatot Kaca wayah reben kaula. Yete Gatot Kaca bener tersalah. Asli na kau lagi Gatot Kaca. Paingan cik caturangga Gatot Kaca boga jan sabta pangreung ari sabta sabta teh tujuh ai pangreung teh dedengean sanajan kahalangan tujuh lapis bumi lamun aya makhluk anu ngancam kaslametan rakyatna Gatot Kaca bakal ngadengeun adua lieu. Waktu balaka geus terus terang kosti kukur maneh boga ngaran Gatot Kaca artina maneh Lurah Tamtama Nagara Amarta bener teu salah sorana meni gede adualahan pun teu urang ulah rek gimbir urang ulah rek sieun ampun layeuh Gatot Kaca bakal maes masingiat jeuk Andika kaula bakal paeh-paeh ku sakuai lamun sampean rek coba-coba ngabelan anu ngaran si Asar Jingga si Dewala jeung si Gareng bakal disakobet daunkeun maneh bakal dipaehan ku kaula
Emang wani kitu sampean ka Gatot Kaca. Teu wani kunaon sampean lanang kaula lanang. Pokona mah maneh lenang aing ge lenang. Belegug. Lain lenang meureun lanang. Gatot Kaca, kaula Gatot Kaca. Lepaskeun. Si Astra Jingga, si Udel, si Gareng, ulah coba-coba maneh ngabelaan. Eta rakyat kaula. Apan Gatot Kaca? Keur waktu Gatot Kaca dilantik, rek dijadikeun lurah tamtama di negara Amarta. Gatot Kaca dilantik, kudunya ka nagarana, ka bangsana, ka rakyatna. Kuhal sakitu sanajan si Cepot, si Udel, si Gareng, rakyat miskin anak Gatot Kaca, bakal dibelaan ku Gatot Kaca. Wani ka kaula? Ora wani dini ngepos sakar pu aku ladini. Urang cekal sabuk bilang tatu, silih tak perlu dira. Gatot Kaca sanggup ngorbankin jiwarangin demi ngebela rakyatna, demi ngebela negarana. Kurang ajar, tewak koroyok si Gatot Kaca. Wanian tebudak Gatot Kaca begitu ditubruk ku pimpinan urang Gatot Kaca nyingcet. Atuh karunya pimpinan urang rek nubruk Gatot Kaca, Gatot Kaca nyingcet tak kusruk. Pimpinan urang tak kusruk. Ngan untung weh, ninggang nanti lain ninggang kena batu, ninggang kena do kebo. Jadi itu benjol tarang nanti. Mun ninggang kena batu, wah, bakal pecah pembuluh darah. Benjol, ayo tewak, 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 hengge, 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 hengge. Udah berapa? Lamun gelut jeung tukang kecrek kurang mesiap. Palah pilih atuh. Ngenalkeun nami abdi. Iis Dahlia. Nomor abdi. Nomor HP bilih aya anu bade meser abdi. Sebatkeun atuh nomorna. Nomor HP abdi, bilih bade ngeboking abdi, catetnya. Nya, mangga. Nomor HP Eis. Nol delapan satu lima tiga dua hiji kutiluan. Oh, balo bateuing atuh. Atuh marangga kasadayana. Eis mah bunga gelut jeung Gatot Kaca mah. Hayang oge Iis mah gelutna jeung alok. Tewak, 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 tewak. Usik sambil. Tinggalkeun saka na jongna kitu. Hebat. Kuatan. Udah. Make beurang. Hebat sambil. Mana deui jago maju tapi.
Urang perang giri garmana toya garman. Giri nyamana toya gamana. Giri garmana perang di puncak gunung. Toyar gamarna. Toyar garmana perang di dasar lautan. Marju kurang ajar. Abong jilema jago datang make angin. Tinggalikeun saka neunggeul Noel sampean. Sing leuwih pedas batan tadi urang ngarjar-jar. Tarpanan Braja Musti andalan Gatot Kaca. Geus lompat sambil ulang adukeun cacing jauh mana jagon hayah geretaklukeun Gatot Kaca koroyok Gatot Kaca sanajan sasiku marek kejar Gatot Kaca. Tanda mia makamah, ewak macam
milari, milari, milari hidup pangeran pahadine sinurinu ulah lumpat Gatot Kaca ini kalendor gitu kabeh gening tenaga teh. Hayo, Gatot Kaca, urang anu bakal naklukin sampean. Guna maju kami koroyok kacak koroyok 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 ayo mana deh jaguna maju kami. Kabeh kami unilaler, ayah gembrong nawungkul kagebas etik bubar katauran, ngunilaler, iya mundur, mundur wedai andal. Kenen kaulah kurkulaan maju kabeh ge geuning lindeg jiga jelema loba tingadaran jantung jadi jantung kabeh ge beye eueuh nu bisa dianalkeun kudu kaulah anu maju nalayan urang perang tanding sampean jeung kaula perang giriga manah toya gamana giriga manah perang di luhur gunung toya gamana perang di dasar lautan nem pada jero ka permana meleng mata nyawa bakal ngalayang kurang ajar atuh tulang merenggang bangsat bandel urip watan tis balas kaula tambana dampalengan Gatot Kaca pepeuh bayi pancina pepeuh bayi kurasana nya kaula anu boga ajian Braja Musti barang kena dampal panangan Gatot Kaca dina ujaring panyaryosan ieuh matihna tatampiling Braja Musti robi wujudna ieu raksasa anak jenglek maliwarna dadia dewi gede ngepromoni kitu kaayaanna Gatot Kaca.
datang ka kaula kena dampalengin sampean deui. Geningan mati kacida Gatot Kaca tenggelam sampean teh ampun Gatot Kaca. Kanjeng. Paingan atuh jahat. Paingan dunya genjlo. Paingan endir ieu dunya. Si horeng geningan iraksaksa jero nama Dewi Gedeng Bromoni. Utusan pisah sampean. Duh, biang-biang ampun Gatot Kaca. Engke oge bakal apal kusaha kaula diutus, kusaha kaula dititah. Ampun Gatot Kaca, tujuh turunan moal wani deka sampean geuning. Eta Braja Musti teh matihna kacida pisan ampun panas Gatot Kaca panas. Jaring panyariosan si horeng si mana horeng geuning si namah Dewi Gedeng Bromoni. Si horeng si mana horeng geuning si namah Ratu Setan di nagara Setra Gandamai. Lai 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 jarang riba urang tunda lampahna Gatot Kaca anu hasil ngusir naklukin iwala dia balet raksasa sajumlah. Kocap pawonten Astra Jingga Dewa Saranggareng anu ngereyeh nikreh. Margi barang lurak lirik larat leret tebih keneh hanjat kasawarga meniloka. Tebih keneh bade ngaprokan Eyang Otipati Jagatnata. Waduh dawala jauh kene beunghar teh dawala. Hare si geuning hayang beunghar teh euy. Ngalaman capek heula nikreuh dewek eueuh keur ongkos ojek motor-motor acan. Dampal suku tepikeun ka geus pareureus. Dampal suku tepikeun ka geus sasanggaleun kieu. Da dewek teh geuningan teu naek beca butut-butut acan. Hayang beunghar teh geuning perjuangan teh aduh meres kesang dawala. Ulah aral tuturkeun pokona lamun beunghar apan sahiji awan. Tuturkeun ieu calon posisi dewala yeuh. Anu boga gagasan sutradarana pankuri tuturkeun engke meureun sia meureun lamun rek memodal limah teh meureun ngarinjeum meureun ka aing meureun bos pertama heueuh nya hayu gareng hayu kang ku nembe tepang nembe panggih sareng salira saha saha manis jalmina lucu imut hayang anjang wae ka manina
Aduh, aduh, saha atuh namina nu geulis kagungan saha manis teh kabina bina. Aduh, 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 saha anjing, saha, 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 nu saha. Anu geulis saha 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 nu saha ari anjeun mana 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 di mana lembur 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 anjeun hoyong terang kabumina naha saha salakina saha anjeun saya lain urang doakeun heula ieu panganten supados pardu kasamut sunat kalampah nya. Atuh moga-moga we jang Ade, jang Didi, jang Iyat, jang Carman, jang Adi, jang Adi anu geus ngigir leumpangna. Aduh, alhamdulillah. Di Cibatu teh penting ieu urang teh ngahibur. Di Bumina Bapak Haji Nesin anu kalem teh Pak Haji Nesin anu anggun berwibawa Abah Haji Nesin kolot urang ngahibur di Mimi Hajah Eci dalam rangka naon cenah ieu teh nikahkeun urang doakeun ieu panganten istri panganten pemeget. Urang doakeun sing samawa. Samawa teh singkatan. Ari samawa teh sana teh sakinah. Ma teh mawahdah. Wa teh barohmah. Nya. Moga-moga we ieu panganten teh sing rutut raut sauyunan. Sing samawa teh ya sakinah mawahdah warohmah rumah tangga nate sing beunghar sing sukses sing pinuh ku kacinta sing pinuh ku kanyaah ku kasih sayang. Doakeun ieu panganten teh nya sing buru-buru boga turunan. Heuh, sing buru-buru boga turunan. Rek istri, rek pemeget, sami wae mun bisa mah boga anak pangcikalna teh lalaki. Ngarah teh sunatan. Teh sunatan teh meureun anak panganten teh panalaki. Sunatan teh manggil dewek deui meureun. Heuh. Pokona mah urang ngapeuting ilba dulur. Nya. Dulur mah sarebu kurang kene musuh mah hiji lebat deui. Betul, Akang. Pokona mah cek alok mis teh mah ieu tungtunan teh sing jadi tongtonan. Ieu tongtonan teh sing jadi tungtunan nungtun kena jalan anu dipirido ku Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun ieu panganten sing beunghar. Lamun gaduh bisnis sing cair bisnisna. Lamun gaduh cita-cita sing laksana cita-citana. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Tuh euy. Bapak Hajat si Abah anu bageur Bapak Haji Nesin manehna mah euy memeh ngomong teh seuri heula.
sabab da poe Senen lahirna Bapak Haji Nesin teh. Lamun Ibu Hajah Eci ta poe Kemis lahirna teh. Jadi serpok beureunnya. Doakeun Haji Haji Edi Adul, didoakeun sing laksana cita-citana. Sakeluargi nak sing laksana cita-citana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Jang Iqbal urang doakeun. Sing janten dalang sohor. Amin. Salam we Jang Iqbal ka Mang Dani nya. Aduh alhamdulillah euy. Boga anak pulung di Cibatu Jang Iqbal. Hayang golek sirimpi tenang. Jadi pesenkeun ke Purwakarta golek sirimpi na nya. Dengan kade tebus 2 juta. Pokokna alhamdulillah. Alhamdulillah panurang maloba dulurnya isukan pindah Karangas Dengklok. Terengas Dengklok pindah deui urang teh ka Banir. Ti Banir pindah di urang teh. Karawak Kepuh. Tirawa Kepuh pindah deui urang teh ka Tanah Merah eta Mamah Hajah Ijah emang moal ngajakan gitu heukeun diajak ka Tanah Merah. Teu apaleun Mamah Hajah Ijah mah lembur-lembur anu kudu wek disebutan tadi. Hayu hayang ngilu mah. Ke diajak ka Tanah Merah nya. Duh. Lebah dulur urang mah nya. Euy. Ari wayah kieu teh dewek mah sok inget deui. Heuh ai di imah. Wayah kieu teh pan urang teh sok nongging salat tahajud. Nya. Sabab lamun urang getol salat tahajud bakal tereh teh. Diijabah cita-cita teh. Tengah puting batur rumah sare urang mah hudang salat tahajud nyaring nya aduh euy seni ieu teh euy seni mah indah agama ge mun make seni indah tereh tepi kana batin jelema lamun agama make seni. Contohna adan subuh make seni contoh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ayo make seni mah coba tuh make seni. Allahu Akbar, Allahu Akbar euy. Astagfirullah, ilallah do. Nya jangan tim. Lain eta euy. Ai di masjid teh. Budak pujian ya Kang. Pepujian make seni ban. Anu kitu teh ya geningan. Eling eling umat muslimin muslimat. Hayu urang berjamaah salat salat subuh eta pibekeleun keur urang di akhirat pibekeleun jaga urang di pasar Tegal Dana. Pan lamun teu diheureukeun pan urang teh teu seuri teu senyum. Menundut teu heureuy mah teu make humor mah tuh model ibu-ibu di majelis taklim pupujian make seni nu kieu teh contoh kawan-kawan sekalian hari ini pengajian janganlah kita lupakan sebab ngaji kewajiban. Betul. Ngan aya ibu-ibu kebluk ngaji males ngaji ngajawab kieu ngajawab nanti. Saya mah pre dulu ngaji
sebab hari ini sibuk mau nyuci. Mau nyuci ompol salaki, sabab keur peuting salaki ngompol tilu kali. Geus dol berarti bu, salaki ibu geus beser bang, geus dol, geus beser. Meureun tadi na salaki ibu teh loba teuing nabuh ka ditu. Ka tanah merah. Cek mah hajai jamilu tukang. Hayu kurang nabuh ka tanah merah. Dua ane akang. Aduh. Ari tahan mah. Ngaluan nu ngora. Euy. Sok. Lain bade kumaha? Rek ngahibur. Hayang ngigel dewek teh Sugarno disawer. Hayang bebatak dewek teh. Sugarno disawer ku panganten. Sugan can bobo panganten. Sugan disawer dewek teh ku Bapak Haji Nesin sareng Mimi Hajah Eci. Sugarno disawer ku Mamah Najang Iqbal. Pak Haji Banjir teh acan bobo. Astagfirullahaladzim. Aya dulur geuning euy. Aya Pak Haji Banjirnya. Aamat Jebrak disarengan ku Jang Ucin. Sok ah lagu nama eta we anu ngeunaan wayah kieu lagu nama Wangsit Siliwangi. Jang Atim kadekeun. Suku dewe kadekeun. Kade kencengan heula beungna. Sok ah lagu nama Wangsit Siliwangi. Arek ngahibur ah. Beda tukang rebab di Majalengka mah. Tukang rebab di Majalengka mah nyeri kesetananna. Nyeri jang ajum ke setan rebab. Jiga ke setan mang andung. Salin. Ngigel heuleuy, ngigel. Dan we disawer ku Haji Edi Adul. Ibu aja Eci ya.
Urang doakeun we nya Bapak Hajat sing mulus rayu berkah jeung salamet amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aya saha ning Wiwi di Payun? Mimi Hajah acan bobo. Mimi Hajah Eci Jang Iqbal. Acan bobo Jang Iqbal. Salam Jang Iqbal ke Mang Dani. Mana Jang Iqbal? Jang Iqbal ke Payunan. Tersangka Jang Iqbal meniku saya teuing eta mencukna. Kurang doakeun Jang Iqbal hayang jadi langsing jadi lang kasohor. Kurang doakeun Jang Iqbal sing berkah kasalametan Kuningan. Mana mamahna Jang Iqbal? Mamahna Jang Iqbal anu cangkung anu bule. Deudeuh Haji Edi Adul sing laksana cita-cita. Salam son layang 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 kasadayana. Oh olahraga deh. Jajak kaulo heron hukasiro. Iya, hatur nuhun. Iqbal menuju ngalonan. Nuhun, ya kurang doakeun euy. Tina 100.000 teh sing jadi 10 miliar. Amin. Tina 100.000 teh. Nya, euy. Nya. Aduh. Lain eta dalang nepo duit 100.000. Mending-mending gitu loh ke data. DWK itu tip paling tak. Lain ayi. Dulur mah 1.000 kurang kene musuh mah hijil batei. Dalam eta buru-buru gerak cokotan bisi dicopet ku si Atip. Impas ah. Impas teu sirik wae ka sinden jeung ka tukang gendang. Boga lah saweran urang lah moal eleh. Moal eleh pisan moal. Tibang gamelanana. Deh. Meni bung eleh. Aduh. Abong-abong gaduh gamelan perunggu. Rek ngeleh ke dalam salju. Tibangkan cogong nage ko senjata naon teh senjata cakra. Aduh si Adi maraba nuhun Jang Odi. Pokona lamun berat ka urang maja si Odi ku aing diusir. Tau nguturkan aing pokok nama. Nsek belaan orang maja.
Aduh ampun teh. Au wanda. Dawala saha ieu? Geuning panci nurah da ieu teh. A, naon dawala? Aya urang sawarga ka dieu. Ke dawala, dawala kehilangan. Ulah jadi mani ulah jadi. Ulah jadi naon? Ulah jadi mani rek hanjat ka sawarga mani loka. Bakal bahaya, ya kaula utusan. Tiang otipati jaga tetapi ken ngahlangan sampian dawala. Buah-buah rek diberikan sertifikat teh. Buah-buah dianteran tepi ka dieu lampah urang marek dianteran dianterkeun bareng sertifikat bagian Bapak Semar hartana. Nohon mah lain-lain eta bahaya bae. Teu nurut digejeburkeun kana kawah candra di muka manih. Moal panggih jeung katenangan tangku nyorang ka pokona lamun balik mene salamat kekeh peteket tebalik rek neruskeun lampah mene hanjat ka sawarga tuh nu dibawa ku aing Dewa Batara Brahma Dewa Sini Dewa Batara Bayu Dewa Angin dibeuleum ku Dewa Batara Brahma tutung mene dawala naon tutung geus tutung dialungkeun ka Cititung. Maneh bakal melentung. Ye kasaha ye eyang ye. Geus dibeuleum bakal baruntung. Merengkel dawala. Balik dawala, moal balik kurang ajar drama kadia drama. Naon sia kakang geuk gitu. Sakala rejenu gerang. Gimana dan cepulu menang kagaji. Ya ing Dewa Batara Brahma ing Dewa Sini Dawala dibeuleum wae lamun teu balik deui ka lembur pamidangan sami balik moal moal can beungar mah moal mah kabalik kuring teh dibeuleum wae teu sieun urang ngajar sia aku dang kiruan teundeup dina ngarang pelang
Seres sabeng ketigantung digantung kantun jaling geregeget abdi digantung digantung matinya cicir di sadana peti yang dia dakur midang dan batin didik kering pikir tebelan kanu sahuran disusul dapukuh jauh diteak dapukuh di rasa hati terus kapau terus sapi salirna nenggong kuning amut ngadak ngadak jadi ben sanes gantung wayang carita wayang kedah tamat anu menta lagu nage kedah kaabsen urang mah tukang dagang urang ladangan we nyeju
nyuhunkeun lagu saurna teh. Ti saya teh bageur. Ti Aamat Jebrak Macan Bunderan Ucu. Hoyong lagu saurna teh. Laguna teh Sarung Ilang. Pak Haji Banjir. Bapak Haji Andi Aya Ucu. Sadin Wiwi. Ulu Ki Jepret. Sangakeun ka Ki Jepret Ucu. Mangga mangga. Sarung Ilang. Aa guru aya anu karek di Garut Ucu. Mewakil karung aya. Minggu anu Bapak Haji Uleng berenang siang aya. Kaliwat dapung tosna pangutan temulang sarung abdi Pak Haji Uleng barana siang kasepuhan abdi ilang.